Kaos. Assalamualaikum sadayana lur. Iya, meja bakti biasa sendirian ya. Biasa we ya mah kuli ah nya tinggal tuh ah. Kurang kuli ya nya. Kepira aku urang teh nya gubernur bisa ai urang henteu. Ai kekerek sapetak ieu mah ya sajam paling oge nya. Ya ngulur-ngulur waktu lebihkeun ka tabuh 12 lur ah. Oh, tadi lur beja bakti nama ngan ayeuna we videona nya kasadayana cing sararehat cing mareunang berkahnya rezeki anu melimpah sadayana Jawa Bar gitu nya sa Jawa Baratna ke Jabar teh Jawa Barat gitu sadayana urang silih piduakeun lah tina kasehatanana silaturahmi kanggo kadamayanana orang Jawa Barat yuk. Assalamualaikum atuh teu hilap ka Bapak Gubernurna anu selalu mere motivasi ka sadayana anu warga Jawa Barat nanya sing jadi pamecut keur urang sugan atuh repeh rapihna boh tina kebersihanana urang tingkatkeun nya keamananana komo yuk. Assalamualaikum ah dulur-dulur kabeh urang dorkeun nya.